upami kieu Kiai. Tadi kan masalah tahiyatul. Dina penunjuk curug nanti nya. Kan Nabi kapungkur damal. Sekitar 4 tahun di Jakarta gitu. Kan aya ya petunjuk apa? Nanggeun muter. Tah. Kan sangkan Nabi kan aya nu muter kieu, aya nu kieu bae. Kan setidaknya kan orang di pinggirnya masuk ketempuan bae nya. Bertanya-tanya dalam hati, apakah naon gitu eta jeung enak apa henteu gitu. Emang apa henteu? Menurut keterangan nu sejen mah aya anu nerangkeun dina tahiyat harus begitu cenanya. Harus gitu. Ngan dina pengajian urang anu sok dangu ti guru-guru urang khususnya tuh ahli sunnah wal jamaah nyata anu sok narakeun kaos kitu bae. Kumaha cenah anu masuk kikian? Teu batah henteu. Oh, teh nya. Sebab anu keur kamari teh anggota anu berubah eta, anu ka itu ngerobah eta nyaeta anggota anu gede. Ieu mah teu. Jadi abi eta pernah ngadanguan kunaon cenah eta kaos. Jadi menandakan. Kulan? Muhammadiyah. Ya Allah, tidak terbatas oleh waktu kikian mah. Teu kunaon. Teu kunaon. Ini orang ulah tuturut ya berarti. Ini ulah tuturut kalau urang mah teu boga ilmu nama atuh nu hade. Muhammad ngadangu mah kitu. Muhammad. Muter. Berarti beda versi. Beda versi cuma satu tujuan. Ngabogaan dasar oge makana. Amun ngabogaan dasar atuh ulah ditentang ku urang, jeung urang oge boga dasar. Ngan anu paling sempurna eta menurut kitab anu ku sim pribadi baca eta biasanya kepeulkeun peng angkatkeun pengkolkeun tah kitu tah. Ieu matokna ka dieu. Ieu ulah lempeng dina patokan nu paling sempurna jadi rada condong. Jadi lamun keur asyhadu alla ilaha illallah leutik bae. Masalnya can bae. Jadi untuk kieu henteu. Nu paling sempurna jadi leutik doang. Tak bae kitu tah. Paling leutik teh sakit naik setik tek sakitu doang. Ya, eta menurut ulama ahli salaf gitu nya. Karena sok ngacir teh. Sok ngacir sok kikian anu kikian jika otong teh mah seueur anu kitu. Ai masalah dina rubul ibadah mah anu kitu teh tumantak ngaluarkeun dina keimanan, cuma ngabogaan dasar tertentu. Meureun Kanjeng Nabi keur sapali waktu model kitu aya ngeun seseueurna mah cara urang teh sok cicing bae kitu. Cuma supaya dina agama pan seueuh soh. Coba lamun Kanjeng Nabi lamun salat nangtung bae meureun jelema lamun sampekeun ka ayeuna ieu Kanjeng Nabi salat nangtung bae, meureun urang amun muriang ge salat kudu nangtung bae. Sebab urang nuturkeun Kanjeng ngeun seseueurna ieu Kanjeng Nabi aya oge sabari diuk keur capek, keur resuk, keur muriang tah kumaha keur udur. Tah ngajadikeun rusuh ka umat nalika lamun umat teu bisa nangtung turutan Kanjeng Nabi diuk gitu. Ngeun seseueurna atuh nangtung, ngeun rusuh pikeun jalema anu udur kitu nya. Beuh. Jadi sebutna Fa'lun Nabi hujatun, pagawe Nabi eta ngajadikeun hujah gitu. Cicingna Nabi eta ngajadikeun hujah. Samodel Kanjeng Nabi henteu ngadahar, henteu ngemem kana dob. Hartina dob eta siga bayawak tapi bayawak anu di Arab. Kanjeng Nabi henteu nitahan ngemam kana daging dob siga bayawak kitu. Ngarang oge henteu. Berarti cicingna Kanjeng Nabi eta ngajadikeun meunangna ka umat. Sebab Kanjeng Nabi moal ngengkeun hiji pamaksiatan anu dilarang ku Gusti Allah. Pasti dilarang. Berhubung menjadi Kanjeng Nabi cicingna oge jadikeun hujah. Jadikeun dalil gitu pikeun orang bahwa menang. Dina naon kitu nya. Ameureun lamun teu kieu bagenya asyhadu alla ilaha illallah biasa bae kieu bae cing bae eta. Bulan Teu nunjuk kitu. Teu nunjuk kitu teh, teu nunjuk. Kenapa meureun teu ngabaturkeun kana salatnya? henteu. Jadi teu nunjuk kitu. Bahkan amun urang ningali dina Arab mah sok
kio nggak baiknya di kio jadi ente dia tanya kita ente dina atuh teu kuna naon cuma aturan sardu paling sempurna eta gitu lain menurut aturan paling sempurna jadi KB oge boga patokan gitunya anu kieu anu kieu itu kitu gitunya ngan urang mah atau menurut imam urang mustahil urang Imam Syafi'i ya tuturkeun kaos kitu ya kayak gitu lah ngan urang ulah talpe kitu nya ulah sapotong salat ngalauduna keur kami pembahasan teh nya ngalauduna madhab Hambali salatna madhab Syafi'i eta ngaranna talpe pisah jadi ulah marek hiji-hiji gitu Ya. ulah pilih plan gitu